Sampurasun, salam bahagia kanggo wargi di mana wae ayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten nu kasuhun tina pamedaran atanapi anu dipedar dina ieu kasempetan tina kecap rehing widi parahian. Nyambung tina kecap anu tos dibahas numawi dina babasaan urang rehing widi parahiang sami urang jeung ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Lamun ngan sakadar ngucapkeun, lamun sakadar ngikralkeun dina kecap rehing widi parahiang tapi teu kaharti, teu mengerti, teu memahami kana makna sareng harti, naon bedana urang ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim anu ngan sakadar urang ngabahasakeun. Sabab dina kecap rehing widi parahiang hiji sumpah, hiji ikrar, pangakuan dina dirina anu sajati, dirina anu sayakti, anu teu ungut kalinuan, anu teu gedag kaanginan, anu kukuh pengkuh, teu kabawa ku pangaruh-pangaruh anu kakarabeja jeung bahasa, teu kabawa ku pangaruh-pangaruh anu ngan sakadar ngabibita kana kamajuan kahirupan anu tergantung harta jeung banda. Tapi kecap rehing widi parahiang hiji pancen, hiji tugas anu kudu dijalankeun di alam pawenangan ieu nyatana ngaatasnamakeun Gusti Nu Maha Widi atanapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kade urang ulah ngaku yen Allah ngancik dina diri, hiyang ngancik dina diri urang salaku atas nama, ulah kaliru dinu pangakuan, ulah sasar urang dina kamaripatan, da urang anu terlahir raga anu asal muasalna ti ibu sareng ti rama. Urang ngalakon di alam pawenangan nganggo dina atas nama Gusti Nu Maha Suci nu ngancik dina sifatna welas tur asih nu muara